efektif cenah kitunya. Ganti deui terus we berpikir ulama teh sangkan naon? Sangkan babari nepikeun ka ulama-ulama ayeuna, ulama mutaakhirin zaman kiwarinya, ulama kontemporer nepikeun ka Quran teh aya beureum, aya hejo gini nya, Quran tajwid ya. Keur naon keur urang keneh mempermudah keneh. Kadang urang geus dibere Quran tajwid ge kitu lieur keneh wae. Macana teh praktek tau gini. Terus, jadi ulama teh terus berpikir keur naon keur kamaslahatan umat, supaya umat babari itu, ya. Kayaknya bikin aplikasi Quran supaya mudah. Nah, gitu, aplikasi Quran, aya ditunjuk Quran langsung maca sorangan nya. Itu keur mempermudah urang. Kan kadang urang geus banyak kemudahan-kemudahan teh urang ngadulna. Ya, urang mun diajarna, padahal kemudahan-kemudahan teh geus diberikan gitu ku ulama teh. Komo-komo lamun urang ngaji jiga ulama. Urang ngaji jiga ulama mah waktuna ge malah aya. Ulama mah waktuna oge saumur hirupna dipake keur nulis ilmu. Waktuna teh diteng-tengkeun keur ilmu. Ari urang mah satungtung hirupna diteng-tengkeun ke dunia, ilmu teh sasesana. Dibalik urang mah. Aya oge keur neangan ilmu. Males. Tunduk. Males. Aya oge keur neangan ilmu urang teh. Ku tunduh teh mah, ku ngedul teh mah, ku capek teh mah gitu nya. Itu capek ku urusan dunia. Padahal urang teh kudu nama capek teh ku urusan akhirat. Sing saha capek anu ku urusan akhirat, maka ketika hidup di akhiratna moal capek. Tapi sing saha anu mung capek ku urusan akhirat, wayahna engke dina waktu di akhirat mainna bakal capek. Gitu. Sing saha jalma anu teu daek ngesang dina urusan dunia keur akhirat, itu di dunia keur akhirat. Mung ngesang, maka wayahna bakal loba kesang ke di akhirat. Tapi lamun jelma daek ngesang keur urusan akhirat keur di dunia teh di akhirat teh di alam mahsyar teh moal kesangan. Itu ngareuna kitu di alam akhirat teh alam mahsyar teh 1000 tahun dilana kesang jelma teh rupa-rupa Pak Haji. Aya nu satuur, aya nu sacangkeng, aya nu sasiku, aya nu mumuncangan, aya nu kelepan ya. Kesangna sorangan tergantung amal-amal di dunia. Anu daek ngesang mah keur hirup di dunia naon kerja bakti teh mah ngaji hahareudangan gitu nya moal ngesang kita di akhirat. Gitu. Tergantung amal urang mah. Gitu. Ya. Ulangi kuliah mad jaiz mun ari mad teh panjang ari jaiz teh benang boleh ari benang teh ari pas mun fasil teh tuh ya terpisah Cik Bu Haji ge Kang Nur kalau mah eleh Cik Bu Haji mun fasil teh terpisah maksud terpisah teh terpisah naon Bu Haji. Nah, terpisah antara huruf mad jeung alif atau jeung hamzah. Papisahna mad tabi'i jeung hamzah. Itu. Mad tabi'i dina kalimat nu lain, hamzah dina kalimat sejen. Tuh, ya. Jaiz mun masih. Kuliah panjangna sabaraha harokat? Genep harokat upami dibaca tartil. Ketika dibaca tartil 6 harokat, boleh 6 harokat ya, boleh 6 harokat atau 3 alif. Tetapi ketika dibaca tadwir atau tawassut pertengahan boleh dibaca 4. Tapi ketika dibaca cepat boleh dibaca 2. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud. Boleh 2. 4. Cana. Tapi kalau dibacana tartil, sebaik-baik baca tartil tehnya panghebat-hebatna baca. Warattilil Qur'ana tartila gitu. 6 harokat. Qul ya ayyuhal alif lam koma komariah. Nah, Mang Nur dibaca alif lam komariah. Alif lam ayuna kap ari kap huruf naon Pak Haji?
Huruf. Huruf naon? Ya huruf naon? Huruf naon? Ya huruf alif lam komariah. Gitu. Wae Pak Haji nah. Ieu. Hari kan huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah. Itu huruf hijaiyah bagian tina huruf alif lam komariah. Nah, disebut alif lam komariah, alif lam lain lengkap. Alif lam huruf naon? Berarti huruf alif lam komariah. Gitu. Ya. Bolak-balik. Bolak-balik. Cara yang buat Pak Haji bolak-baliknya. Scroll. Bacaan bolak-balik kan. Iya hajaka. Ibgi hajaka wa qaf ayin. Itu ya. Hamzah baghin hajim ka wa qafa ain qaf ya mim ha. Bisa Pak Haji? Hamzah baghin hajim ka wa qafa ain qaf ya mim ha. Tuh. Pokoknya mah eta we. Bukan nama ibgi hajaka. Ibgi hajaka, we. Tapi emang ini ibgi hajaka wa qaf akimah mah gampang ya. Dihiji-hiji kan dia. Biasa gitu. Biasa. Nah, ya ibgi teh kudu nyuplih anjeun hajaka kana hajat anjeun, kudu neangan anjeun kana hajat anjeun, akimah. Pokok kudu sieun anjeun akimah kana siksa Allah. Jadi kitu ulama mah lamun keur mudah ngapalkeun teh dikitu-kitukeun gitu. Dikalimatkeun. Tapi terkadang orang kalimatnya teh teu apa, naon artina gitu. Gitu. Orang Arab mah leuwih teh apalna, sababna ngarti kana ngarti eta. Urang mah apa karena susunan ngahukul we? Kayak teh apa? Aya anu apa kana hartina singkatan eta kol-kola? Kol-kola? Baju di toko. Baju di toko eta we toko. Da bahasa Indonesia tuh. Eta teh ku orang-orang ieu mah pagu orang-orang guru kimia eta nya. Tah, diuli guru kimia apal kenukan itu teh disusun nya. Eta nurutan dirinya. Rumus kimia teh. Rumus kimia teh. Iya. Ulama urang leuwih baheula. Heilina kau rebut cinta suci pras. Eta helium, natrium. Pakai pagu euy. Ya eta dah. Heilina kau rebut cinta suci. Ya kitu lah pagu ngerti namanya. Nah, terus madi. Kak. Mato. Pirun. Pan ari disukun, ari emad teh panjang, ari teh panjang, disukun teh mati. Nah disebut mad ari disukun. Mang Anas jawab, sok. Hah? Nya tungtung? Lamun teu ditungtung kalimat kumaha? Diwasol. Berarti mato? Mato bi'i. Jadi patokanana nah disebut mad arid li sukun di mana-mana aya mad tobi'i sabada mad tobi'i aya huruf-huruf anu disukunkeun karena wakof gitu. Jadi tidak mau wakof we. Lain kupedah tungtung teuing kalimat nya diwakofkeun we tidak mah. Dalam mun teu diwakofkeun mah moal jadi mad arid li sukun. Ya. Jadi sote mad arid li sukun ku sabab aya mad tobi'i jeung aya wakof. Tuh. Di mad arid li sukun. Ya, di mana-mana aya mad tobi'i, sabada mad tobi'i aya huruf-huruf, kemudian disukunkeun karena wakof. Mad arid disukun sabab arid disukun anyar sukunna oge, da heubeul-heubeulna mah teu sukun gitu. Ya. Qul ya ayyuhal kafirun. Kafiruna kan asal namanya sopina Quran mah kafiruna gitu. Bisa wakof aya kudu sukun. Jadi remat alif disukun panjang, sabaraha Mang Nur panjangna? 2. Mang Agung 2 panjangna terus 2. Menang teu lamun genep. Biasa. Berarti menang 2, menang 4, menang genep gitu. Menang ya. Masuk kori besok ada paranya. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung ke genep eta namanya. Genep. Tuh bikin pagungan cuman kan cuman gaya ketukannya mungkin beda. Nah, itunya gitu dah saya adalah panjang ya. Ada sebelumnya. Oh, ciri yang nomor saya kayak kedua nah. Sini pemikirin jam 10. Jam 10. Ya, karena Masya Allah. Saya sini.
kurang teruskeun kana hanca. Bismillahirrahmanirrahim. Kamari teh nepi kana indarus salasati asnaf. Biji, dua, tilu baris di luhur halaman 17. Ya, Shahifah 17, 3 baris dari atas. Indaru. Qala Nabi alaihi salatu wassalam, indaru salasata asnaf. Rasul ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ihdaru kudu sieun anjeun. Ihdaru kudu hati-hati anjeun. Salasata asnaf kana 3 golongan. Nu mana nu urang kudu hati-hati kana 3 golongan ieu teh. Golongan naon ieu teh? Nah golongan tina hewan, nah golongan tina jin, nah golongan tina naon? Tina manusia. Minan nas, nah kudu hati-hati anjeun tina golongan anu mana ieu teh golongan teh tina manusia. Kudu dipikasieun ieu bahaya golongan ieu teh. Golongan nu mana wae? Kahiji wahum al ulama. Kahiji urang kudu hati-hati ka ulama. Ulama nu mana? Al ghafilun. Ulama anu ghafil. Ulama anu lalai. Ya, ulama anu geyebed. Jadi aya ulama lalai tapi mah teh ngarti tapi teu daek nganepikeun ilmu. Ya. Rek kumaha masyarakat pinter, rek kumaha umatna pinter, rek kumaha umatna cerdas, rek kumaha umatna apal kana perintah Allah, rek kumaha umatna ngajauhan larangan Allah sabab ulama teh nepikeun. Bodoh jadi jamaah teh. Ya, lamun geus bodoh di mana-mana bakal ngarasa naon anu dipigawe teh bener ceuk manehnana da bodoh teh teu apal ilmuna ya ketika kebodohan sudah nampak di mana-mana maka orang yang bodoh akan merasa benar tentang apa yang diperbuatnya. Nah, teu dibejakeun ulama. Nah, ulama teu dibejakeun gopil teh ulama na lalai. Gayem bad ulama anu nganepikeun ilmu. Iya, bahasa naon eta? Hah? Bahasa dewa. Tolong. Ya bahasa di Bandung goyok buat gitu. Oh nya, goyok mau di Jawa. Kuo gitu. Duo. Ya. Berat jadi gejeban teh kieu. Ayeuna kan ulama mah sok marake sarung. Gejen doe ke sarung teh jiga nu berat. Gitu. Jadi dikasih Sengalengkah. Dikasih unil. Berat teh kalengkah teh keur kana urusan ilmu teh. Kan aya ulama nu kitu, aya. Kadang ulama teh mung nganepikeun ilmu teh padahal umat teh butuh ku ilmu ulama. Ya. Tapi mung we nganepikeun ilmu teh kitu. Hayang pinter sorangan we jigana teh. Hah? Sorangan. Aya nu kitu. Kadang kieu aya nu hayang nyorogeun ngaji kitu nya, aduh ampura sibuk segala rupa loba alasan. Itu. Tuh mah ngarepikeun ilmu teh. Aya gitu, ya. Muncul orang-orang bodoh. Ketika orang-orang bodoh sudah muncul, nampak ke permukaan, maka orang bodoh akan merasa dirinya paling benar. Ketika dirinya merasa dirinya benar, tidak tahu salah, maka manggunglah orang-orang bodoh. Ketika orang bodoh manggung, kemudian orang yang bodoh dibodohi lagi oleh orang yang bodoh yang disebut dengan dolun mudilun, orang yang sesat menyesatkan gitu ya. Nauzubillah min dzalik. Jadi ngomong teh cek hawa nafsu nah we teu make dalil ngomong teh Ayo dah pisang banyak ulama itu dolun mudilun sesat menyesatkan geus puguh manehna teh sesat nyesatkeun batur tah ngarasa bener teh manehna gitu kuras kumpul asa bener teh manehna ngomong sangeunahna make hawa nafsu gitu nya. Ari ulama mah ngomong make dalil terus ngomong-ngomong nabi geus puguh deui nya. La yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ketika nabi berbicara maka berbicaranya itu dengan wahyu. Tak pernah nabi berbicara sekeinginannya. Ketika wahyu belum turun menunggu jawaban dulu dari wahyu. Ketika kata Allah, jawab wahai Rasul, baru jawab. Orang-orang bertanya, "Oh Muhammad, ketika kamu ini benar-benar Rasul," gitu ya.
Maka jawablah beberapa pertanyaan dari kami. Lamun mana yang bisa ngajawab dari pertanyaan ti kami, maka bener kami rek ngaku anjeun Rasul. Nah, wan Muhammad ada disebutkan ruh teh. Ada goan wahyu Nabi Muhammad nunggu wahyu. Itu ngajawab sangeunana. Kemudian turun wahyu, kulir ruhu min amri rabbi. Ketika orang-orang yas'alunaka anir ruh bertanya tentang ruh, kulir ruhu min amri rabbi. Ruh itu adalah urusan Tuhanku. Urusan Allah, ruh mah, apa nama? Itu, tengah jelaskan ruh itu. Jadi ngajalankeun pun. Ruh mah urusan Allah. Ulah yang nyaho. Tapi banyak ulama yang berpendapat, kemudian hasil daripada ulama-ulama bahwa ruh teh ruh teh adalah dari Allah, kemudian akan kembali pada Allah, seperti Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Itu juga dengan hasil penelitian para ulama juga. Itu. Cuman karena kehati-hatian Rasul seperti dulu berbicara seperti itu. Jadi ketika ditanya maka dia menjawab dengan wahyu. Dan ketika ulama ditanya mereka menjawab dengan dalil yang diambil dari Al-Quran dan Al-Hadis. Makanya ketika kita ditanya jangan menjawab dengan jawaban yang sekeinginan hawa nafsu kita. Jangan dengan ro'yu, tapi dengan wahyu, dengan Al-Quran. Tapi kalau hanya dengan akal, maka nggak campur kayak itu kan dia. Kalau pakai akalnya, kudu pakai wahyu, urang sami diajar, sedik-sedik, kumaha cek hadis Nabi, kumaha cek para ulama, gitunya. Tinggalian lah ulama, urang beda ulama mah geus nepikeun kana hafalan hadis, hafalan Quran geus arapal supaya urang mudah gitunya, sehingga dikias ku ulama. Oh itu kiasna ka ditu ka dieu salah mun diteangan mah kana Quran hadis urang teh kadang teu manggih, urang teh kadang diteangan mah gitu. Ari ku ulama mah dibuka tafsir teh, tafsiran Quran ieu teh kieu sehingga dikiaskeun ka dieu supaya ayat nu hiji ulah bertentangan jeung ayat nu lain gitu. Kadang urang mah menyimpulkeun bahwa ieu teh kieu we, sedangkan ayat nu lain teh bisa bertentangan jeung ayat nu lain, lamun urang nyimpulkeun kitu gitu. Tak kudu make dalil ulama. D-nya bisi urang jadi ulama tong gaya bednya. Di ulama teh lah. Ulama nu hese ngadepikeun ilmu nu laleh, ulamana laleh. Gofil wal fuqara mudahinun. Anu kadua nu urang kudu hati-hati teh nyaeta jalma fakir anu penjilat. Fuqara anu penjilat. Fakir tapi itu goreng penjilat. Wal mutasawwifun al jahilun, jeung jalma anu tasawuf anu jahil, jalma anu tasawuf anu bodoh. Loba ayeuna mah tasawuf nu bodoh. Maksudna teh mah teh kitunya segala rupa zikir, tapi kalakuan manehna jauh tina zikir, tina ibadah. Loba ayeuna mutasawwifun al jahilun teh, loba. Jadi tingkatan jelema anu tasawuf mah di mana ibadah syariat teh geus halus. Di mana ibadah syariatna geus halus, tentu akhlakna bakal halus gitu. Akhirnya banyak orang-orang yang memang ketika mereka mengikuti kajian-kajian torekat gitunya, sehingga kadang mengesampingkan yang lain. Karena dia bertasawufnya itu bodoh, bertasawufnya itu tidak menggunakan dalil. Seperti contoh Nanu taca. Obi. Ini ada di atas. Iki atas yuk iman. Apa jadi? seperti contoh orang yang bertasawufnya itu mutasawwifun al jahilun, itu yang ketiganya, orang yang bertasawufnya bodoh itu. Seperti halnya orang yang masuk ke dalam aliran torekat, kemudian dia berpikir bahwasannya ada bahwasannya zikir yang paling utama itu adalah la ilaha illallah, sehingga dia menganggap orang-orang yang melakukan zikir selain daripada zikir itu dianggap kurang bagus gitu kan. Nah itu termasuk orang-orang yang bertasawuf
orang yang bodoh gitu. Memang afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah itu. Sehingga ketika beres sholat langsung aja la ilaha illallah, la, tidak ada istighfar lagi, tidak ada subhanallah lagi, tidak ada alhamdulillah lagi, tidak ada takbir Allahu akbar lagi. Memang betul di dalam hadis afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, karena itu adalah ismu zat gitu kan. Gitu. Tetapi kenapa harus istighfar dulu? Karena itu dicontohkan oleh Rasul gitu. Rasul ge numpang nyangkona gini nyontohan gitu. Rasul ge anu nyarios afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah gitu. Tapi itu langsung la ilaha illallah gitu. Tapi kenapa kebanyakan orang-orang sekarang itu mengambil dari hadis langsung afdhalul dzikri fa'lam annahu langsung beres sholat la ilaha illallah. Bertentangan dengan hadis yang lain. Sehingga hadis la ilaha illallah bertentangan dengan hadis sudah sholat baca istighfar dulu, hadis sudah sholat baca tasbih dulu 33 kali, itu bertentangan. Itu disebut dengan orang bertasawuf yang bodoh. Sehingga apa? Hadis yang satu bertentangan dengan hadis, nggak boleh hadis yang satu bertentangan dengan hadis yang lain. Cuman kalau diutamakan memang benar, makanya diakhirkan bagus pakai la ilaha illallah untuk penyempurna zikir kita. Kenapa disebut penyempurna? Karena la ilaha illallah itu adalah ismu zat, zikir nama zat, yaitu nama Allah. Sedangkan subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar itu disebut dengan zikir ismu sifat. Ya, gitu. Makanya la ilaha illallah, tiada Tuhan kecuali Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Tiada yang suci kecuali Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Tiada pujian kecuali hanya untuk Allah. Allahu akbar, Allah maha besar. La kabaro illallah, tidak ada yang agung kecuali Allah. Sama, gitu semuanya. Cuman yang paling bagus diakhiri, disempurnakan dengan la ilaha illallah. Afdhalul dzikri. Tapi kalau kan ayat itu senang langsung lari-lari juga, sudah mencakup. Iya. Kebanyakan berpikirnya seperti itu, udah mencakup semua, memang udah mencakup semua. Tetapi kalau kita sunnah ikut ke Rasul, buat apa Rasul mencontohkan itu? Gitu kan? Rasul aja langsung aja, kenapa Rasul mencontohkan itu? Langsung aja la ilaha illallah, Rasul juga mungkin gitu. Karena Rasul mencontohkan, udah beres sholat istighfar dulu, gitu kan? Baca tasbih dulu, itu. Rasul tidak mencontohkan seperti itu, langsung la ilaha illallah. Gitu. Makanya ada yang disebut dengan hadis qauli, ada yang disebut dengan hadis fi'li. Hadis qauli dan hadis fi'li nggak boleh bertentangan. Qauli itu adalah ucapan Rasul, ketika Rasul berkata zikir yang paling utama adalah la ilaha illallah. Kemudian fi'li, hadis perbuatan Rasul tidak boleh bertentangan. Ya, seperti itu, harus seperti itu. Makanya, hanya orang bodoh saja yang ketika zikir sudah sholat, subhanallah, padahal langsung aja paling cepat yang ini, gitu kan? Orang banyak seperti itu, jadi menghinakan yang lain. Yang pada akhirnya dia membenci satu membenci satu bagian yang lain, sehingga ngewa, kabatur, seperti itu. Ya. Harusnya seperti itu, mengikuti sunnah Rasul. Kalau udah dicontohkan sama Rasul juga, itu harus seperti itu. Paling bagus. Cuman yang paling utama jika dibanding-bandingkan dengan yang lain, memang ya la ilaha illallah adalah zikir yang paling utama gitu. Bahkan hadis-hadisnya juga banyak tentang la ilaha illallah, itu kan? Seperti itu, ya. Banyak. Makanya ketika kita bertasawuf harus kita berfikih juga. Jangan kita tasawuf tanpa fikih, yang pada akhirnya kita akan zindik akhirnya. Ya, zindik nanti kesananya. Harus pakai fikih dulu. Cara fikih gimana perbuatan Rasul kesehariannya gitu. Kalau bertasawuf tanpa berfikih, ya bahaya juga. Jadi macam gitu. Man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazanna.